Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Salli wa sallimu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah. Amma ba'du. Anu puji simpun dihormati pemirsa, para ustad Azizullah beserta keluarga. Anu puji simpun dihormati para asatid, para jamaah, khusus ke Bapak RT, Bapak RW anu tadi tetiasa disebutkan satu persatuna ya, bagi sebagian besar kuring ari papasan masuk ya, papendak tapi teu can terang namina katanya sakantan we ayeuna perkenalan ya. Ya. Alhamdulillah simkuring biasa bersilaturahim ke jamaah zikir ya. Candingaranan jamaah zikir 165 wasilah simkuring ya. Memang sareng Pak Ustadz teh tos lami sih hari berhubungan dina Padamelan ya, kepungkur sasarengan ngajar di MTS Ar-Rahman anjeunna kaluar ti heula gitu. Syukuring alhamdulillah masih keneh gitu. Tadi enjing simkuring di chat ku anjeunna sepados tiasa silaturahim ya. Alhamdulillah simkuring ya atoh gitu memang milarian jamaah ya anu satu visi, satu misi, satu padamelan ya. Alhamdulillah ya simkuring biasa bergabung. Memang alhamdulillah ya, simkuring oge ti alit gitu. Memang Ibu Rama kemudian para guru simkuring termasuk ya, Thoriqoh Qadiriyah Naksabandiyah anu sanadna eta langsung di Suryalaya ya Abah Anom. Meskipun berbeda mursyid mungkin ya, tapi satu sanad, satu torekot yaitu torekot Qadiriyah Naksabandiyah anu sebagian besar ya, amalanana yaitu ngagengkeun zikir la ilaha illallah. Para jamaah sadaya, selain daripada orang taqarrub ilallah melalui zikir penting pikir orang dina raraga ngajalankeun zikir ieu margi dina agama teh secara umum ya, aya 3 komponen. Anu pertama yaitu komponen akidah. Anu kedua komponen syariah. Anu katilu yaitu akhlak. Tapi perlu kurang sadayana seimbang, digarap sadayana. Baik akidahna, kemudian syariatna,
Jadi sadayana perlu keseimbangan. Para jamaah sadayana simkuring mengawali insyaallah panginten dina bahasan perdana ayeuna semacam ngabahas daftar isi wae Pak Ustadznya tentang amalan urang, amalan anu sok diamalkeun ku urang dina setiap minggu kalawan berjamaah. Simkuring memperkuat ya. Kenapa di dalam Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah setiap Thariqah itu harus ada talqin. Banyak di luaran sana yang mencibir gitu. Kenapa sih gitu? Baca la ilallah harus ada talqin. Ternyata kalau kita selusuri para jamaah sekalian itu memang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Jadi ada dasarnya. Jadi para masyayikh, para mursyid itu tidak sembarangan untuk mengamalkan atau menyampaikan ilmu dengan thariqahnya kecuali ada dasar daripada Rasulullah SAW. Nah di sini sering dibahas di para kiai bahwa talqin itu ada talqin amah, ada talqin yang secara khusus. Jadi, talqin amah secara umum boleh siapa saja yang mengikuti diijazahkan. Tetapi ada talqin yang secara khusus. Ada talqin secara khusus. Makanya bagi jamaah yang belum talqin disarankan ketika kita mengamalkan thariqah ini jadi tidak ikut-ikutan. Jadi harus talqin sama-sama. Ya, harus talqin sama-sama kepada guru mursyid kita yang mengikuti pendahulu kita. Ini agar apa? Agar apa yang kita baca itu ada samrohnya, ada buahnya. Beda antara zikir yang belum talqin dengan zikir yang sudah talqin. Beda bobotnya kan gitu. Jadi ada bobotnya, Pak. Saya ingin membacakan dalam kitab Mafakhirul Aliyah. Ini adalah manaqib Syekh Syadili ya. Jadi ada riwayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh Shaddad bin Awas. Beliau kunna inda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam faqala hal bikum gharibun yakni min ahlil kitab qulna ya Rasulullah. Jadi Rasulullah menurut Shaddad bin Aus seorang sahabat anjeunna di samping Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan para sahabat, mungkin para sahabat yang terbatas gitu ya. Rasulullah bersabda, hal fikum gharib. Apakah di antara kalian ini ada orang asing tidak? Artinya orang yang belum memahami yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jadi ada jamaah yang terbatas, tidak umum. Seperti gini ya, terbatas. Hal fikum gharib, apakah di situ ada orang asing? Tidak ada, kata
Kata Aus bin Sadat itu tidak ada. Fa'amara bigol kilbabi. Rasulullah menyuruh Shaddad bin Aus itu untuk mengunci pintu. Dikunci pintunya, Pak. Ya, jadi emang khusus gitu. Dikunci pintu ini. Baqala. Ya. Kemudian setelah dikunci, para sahabat mendengarkan, para sahabat yang khusus itu, kata Rasulullah, irfa'u aidiyakum. Irfa'u aidiyakum. Ya. Angkat tangannya. Mengangkat tangan, ya. Angkat tangannya. Wa qulu la ilaha illallah. Angkat tangan, kemudian bacakan la ilaha illallah. Farafa'na aidina wa qulna la ilaha illallah. Kemudian para sahabat, yaitu Shaddad bin Aus beserta para sahabat yang lain, dia mengangkat tangannya dan wa qulna la ilaha illallah, dan kami mengucapkan la ilaha illallah. Nah, ini adalah dalil, ya, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mentalkin secara khusus di lingkungan khusus para sahabat gitu. Jadi ada khusus gitu, ada khusus mentalkin para sahabat, irfa'u aidiyakum wa qulu la ilaha illallah. Angkat tangannya dan ucapkan la ilaha illallah. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, Alhamdulillahilladzi Allahumma innaka ba'astani bihadhil kalimah wa amartani biha wa wa'adtani 'alaihal jannah. Ya. Rasulullah bersabda, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allahumma innaka ba'astani bihadhil kalimah. Ya Allah, Engkau telah mengutus aku dengan kalimat ini. Dengan kalimat apa? Dengan kalimat la ilaha illallah wa amartani biha, dan Engkau telah memerintahkan kepada aku dengan kalimat tersebut. Wa wa'adtani 'alaiha al jannah, dan Engkau telah menjanjikan, ya, kepadaku atas la ilaha illallah dengan surga. Janjinya surga. Orang yang talqin tadi dengan la ilaha illallah, janjinya surga. Gitu. Wa innaka la tukhliful mi'ad, dan engkau tidak akan sulaya janji, tidak akan jalir janji, ya. Dan engkau tidak akan jalir, Allah tidak akan jalir janji. Semakala ala abshiru fa innallaha qad ghafara lakum. Ingat, berbahagialah kalian karena sesungguhnya Allah telah mengampuni kalian. Jadi orang yang, ya, telah ditalkin tadi, itu Allah telah mengampuni kalian. Nah, ini secara khusus beberapa orang. Ada lagi talqin yang furoda. Talqin secara perorangan, Pak. Tadi ruangan khusus. Ada lagi talqin furoda. Ya, furoda itu apa? Sendiri. Ya, ditalqin oleh Rasulullah SAW. Nah, ini dalilnya. Wa amma talqinuhu sallallahu alaihi wasallam li ashabihi furoda. Adapun, ya, dalil Rasulullah mentalqin para sahabat dengan sendiri-sendiri, ya. Barawa Sayyidus Syekh Yusuf, ya, Al-Ajami radhiyallahu anhu bisanadihi sahih anna Aliyan radhiyallahu anhu sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Sesungguhnya sahabat Ali, ya, itu mantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, termasuk, ya, alok nanya. Sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, Sayyidina Ali, ya Rasulullah, alimni ala akrobit turuki ilallah ta'ala. Sayyidina Ali, ya Rasulullah,
ajari aku tentang sesuatu yang paling mendekatkan aku kepada Allah. Amalan apa yang paling mendekatkan aku kepada Allah? Wa ashhalaha ala ibadihi, dan paling mudah ya, jalan kepada hamba-hamba Allah. Jadi paling mendekatkan dan paling mudah diamalkan oleh hamba Allah. Wa afdaluha indallah, dan yang paling utama menurut Allah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyun, yang paling utama, utama na perkara anu diucapkeun ku kaula sareng Kanjeng Rasulullah. Abdul ma qultu, utama na perkara anu diucapkeun ku kaula, ana tegasna kaula, wan nabiyun dengan para nabi ya. Min qabli sebelumku, la ilaha illallah, yaitu lapad la ilaha illallah. Jadi pang abdolna nu diucapkeun ku kaula sareng Kanjeng Rasul, nu diucapkeun ku para nabi sebelum Kanjeng Rasul, yaitu lapad la ilaha illallah. Walau anna samawati sab'i wal aradina sab'i fi kafatin, andai kata 7 lapis langit, Pak, 7 lapis langit, wal aradin as-sab'i, 7 lapis bumi, 7 lapis, 7 lapis 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Fi kafatin, ada dalam satu kafah itu. Jadi timbangan itu kan aya naon apa? Aya wadahna ya, kiri kanan. Ya. Lamun berat ke kanan berarti nyulaut ke kanan. Nah, itu disebut teh naon nih, Pak? Cecempehnya lamun dina Pak. Wadah lah, wadah. Kiloan baheula kan ayanya gitu. Fikafatin, dalam satu wadah. Kemudian wala ilaha illallah fikafatin. Kemudian satu belah lagi, yaitu lafaz la ilallah. Langit 7, bumi 7, sabelah ya, belah kanan umumnya atau belah kiri ya. Kemudian lafaz la ilaha illallah disimpan belah kanan. La rajahat bihim la ilaha illallah, pasti akan berat ya, cenderung kepada lafaz la ilaha. Jadi lebih berat lafaz la ilaha illallah daripada langit 7 lapis, bumi 7 lapis ketika nanti ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini. Gitu. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, la taqumus sa'atu wa ala wajhil ardi may yaqulu la ilaha illallah. Tidak akan terjadi kiamat ya. Wa ala wajhil ardi may yaqulu la ilaha illallah, sedangkan di atas bumi masih ada orang yang mengucapkan la ilaha illallah. Tidak akan terjadi kiamat, Pak. Karena kiamat itu setelah ya habisnya orang-orang muslim. Jadi kiamat itu terjadi ketika dunia ini sudah dipenuhi oleh orang-orang kafir, sudah tidak ada yang menyebut la ilaha illallah. Karena akan terjadi kiamat itu orang-orang yang menyebut lafaz la ilaha illallah sudah dimatikan oleh Allah. Kalau di dalam hadis itu yaitu dengan angin lah ya, semacam virus begitu ya, angin lah ya. Nah ini Pak. Kemudian faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Gummid ainaika wasma minni salasamarot, summa qul anta salasamarot wa ana asma'u." Faqala la ilaha illallah salasamarot. Kemudian Rasulullah ya memerintahkan Sayyidina Ali, "Gummid ainaika." Ali pereumkeun panon anjeun. Supaya pereum Sayyidina Ali. Gummid ainaika, pereumkeun panon anjeun, wasma minni salasamarot,
dengarkan dariku 3 balikan. Ya. Kul anta salah samarat, ucapkeun ku anjeun 3 balikan eta faqala sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah, 3 balik. Jadi talqin 3 balik. Nah, ini dalil bahwa Rasulullah itu pernah ya mentalkin secara jamaah terbatas sampai di ruangan tertutup kuncinya. Kemudian Rasulullah baru mentalkin para sahabat. Kemudian talkin secara puroda, ya sendiri-sendiri. Sidina Ali ditalkin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, gomid ainaika, peremkeun panon anjeun Ali, ucapkeun ku anjeun 3 kali la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, ini penting, Pak. Ya. Jaminannya apa? Surga. Jadi bahagia cilaka seseorang itu ya, kuncinya adalah di dalam pemahaman lafaz la ilaha illallah. Urang anu geus umur ya di atas 40 tahun, ieu penting, Pak. Penting urang ngabiasakeun ya, lisan urang ngabiasakeun kalimat la ilaha illallah. Karena kunci husnul khatimah itu di situ. Ya. Jadi kebiasaan membaca la ilaha illallah mudah-mudahan ya kabawa maut kurang. Amin. Lamun teu dibiasakeun urang geus umur sakieu baca la ilaha illallah, paur ya ketika urang mungkin dicabut nyawa ku malaikat ya, urang bisi ngucapkeun nu sejen-sejen gitu banyak gitu. Nah. Para jamaah sadaya, moalilah tinggi Pak Ji. Ya, skripnya ya. Kenapa lafaz la ilaha illallah itu begitu dahsyat, Pak? Ya. Begitu dahsyat. Urang perlu memahami naon kalimat la ilaha illallah mana. Ternyata lafaz la ilaha illallah itu di dalam kitab Sanusi itu ya, ternyata lafaz la ilaha illallah itu mengumpulkan 41 akidah, Pak. Jadi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah itu kan 50. Jadi 50 dibagi 2. 41 itu akidah uluhiyah. Yang 9 itu akidah nabawiyah. 40 hiji yaitu sifat-sifat Allah, 9 yaitu sifat Rasul. Nah, lafaz la ilaha illallah itu ternyata merangkum atau mengumpulkan 41 akidah. 41 akidah. Naon pangna 41 akidah? Margi makna daripada la ilaha. La ilaha. Nah, urang ya. La ilaha makana ke. Ya. La ilaha cek Sunda nama la ilaha. Teu aya anu diibadahan. Ya. Illallah kecuali Allah. Ya. Lamun cek bahasa Arabna la ilaha teh nafyul uluhiyah an ghairillah. Nganapikeun ngeuweuhkeun anu diibadahan ti salianti Allah. Mana tah? Jadi la ilaha. Nanti tarik kaluhur ya. La ilaha. Jadi cabut ya tina ya jangkara la ilaha. Tidak ada yang berhak untuk diibadahi. Nafyul uluhiyah an ghairillah, nganapikeun kapangeranan ti salianti Allah. Jadi nu dinafikeun teh, nu dieuweuhkeun teh selain Allah. Ya. Trinitas, ya. Teu aya. Kemudian batu cincin teu aya. Gitu. Gitu. Jimat teu aya. Gitu. Pokoknya teu aya nu diibadahan, nafyul uluhiyah an ghairillah. Nganafikeun anu diibadahan ti selain ti
Allah. Kemudian illallah, ya. Illallah ya, illallah. Illallah memperkuat. Illallah isbatuhu lillah. Netepkeun anu diibadahan hanya kepada Allah. Tadi dinafikan selain daripada Allah, kemudian isbat. Ya. La ilaha. Karena la ilaha illallah. Gitu. Dinafyul uluhiyah an ghairilah, nganapikeun anu diibadahan selain daripada Allah. Jadi ketika mengucapkan la ilaha itu sebetulnya sudah isbat, Pak. Jadi Allah nangis aya, jadi tekan apikeun Allah mah. Makanya ketika seseorang sakaratul maut, ya, terhenti pada kalimat la ilaha kelak mah teu kaburu ngucapkeun ilallah. Nah itu terjadi murtad. Naon sababna? Sabab ketika ngucapkeun la ilaha Allah mah teu kanapikeun. Sabab nu dinapikeun selain daripada Allah. Berarti Allah mah naon? Isbat. Seperti kieu. Di bumi teu aya nafyur rajuli an ghairi sahibil bait, ya. Nganapikeun hiji lalaki ti salianti anu boga imah. Berarti anu boga imah aya? Aya. Gitu. Jadi nafyul uluhiyah an ghairillah, nganapikeun ka pangeran ti salianti Allah. Nah, ilallah ngaisbatkeun ka Allah. Makanya dina tata cara zikir nanti kayak dina thariqah qadiriyah Naqsabandiyah, maka ditarik la ilaha ditarik ka luhur, ya, ilaha ka pinggir, ya, pinggir. Nah, kemudian ditancapkeun deui ka handap. Isbat. Nah, la ilaha teu aya anu diibadahan, teu aya anu berhak untuk diibadahi, ya. Nah, syarat nama bud bil haq, ya. Ieu Pak, aya syaratna, ya. Jadi urang kudu bisa, ya, ngadalilan, kudu bisa ngajawab kunaon pangna jalma nu ibadah kana patung eta disebut teu bener, disebut teu hak. Urang kudu yakin bahwa ibadah ka Allah teh urang ibadah nu sabenerna. Jalma nu ibadah ka salianti Allah eta, ya, berarti teu bener, teu hak. Ngan urang kudu bisa ngadalilan kunaon pangna orang Kristen Trinitas eta naon? Sasar. Naon sababna? Sabab anu ngaranna ma'bud bil haq mah, ya, kudu ngabogaan dua sifat. Kahiji nyaeta sifat istigna, kadua sifat iftikor. Istigna, ya, Allah, ya, istigna ma'bud anu diibadahan ku urang ulah butuh ka sasaha. Anu diibadahan ku urang ulah butuh ka sasaha. Ari patung eta butuh. Boro-boro, ya, patung, ya. Patung mah nu diibadahan ku urang butuh eta. Butuh kanu nyieun, dijieun ku saha? Dijieun ku tukang. Butuheun. Berarti butuheun kanu ngayakeun. Berarti anu diibadahan eta ulah butuh ka sasaha. Maka tina sifat butuh eta, ya, Allah perlu kasifatan ku sifat wujud, kasifatan ku sifat kidam,
kasifatan ku sifat bako, mukhalafatul lil hawadisi. Nah itu. Jadi la ilaha illallah, la ilaha itu mengandung dua sifat, kahiji sifat istighna, kedua sifat ibtikor. Ya, insyaallah kita diperdalam. Ya. Kemudian, ya. Ta illallah na nyaeta isbatuhu lillahi ta'ala, ngaisbatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Maka ya, kenapa lapad la ilaha illallah itu begitu dahsyat? Karena memang mengandung ya, akidah 41 akidah ya. Kemudian orang yang sudah memahami 41 akidah itu akan bisa menolak ya, akidah-akidah yang sesat ya. Akidah-akidah yang sesat. Makanya begitu dahsyat kalimat la ilaha illallah. Maka perlu orang selain daripada mengamalkan zikir la ilaha illallah itu, yaitu pertama memahami makna kalimat la ilaha illallah tersebut. Insyaallah ku ayeuna urang nya ngadawamkeun dina thariqat Qadiriyah Naksabandiyah nyaeta ngamalkeun kalimat la ilaha illallah, secara perlahan urang bakal dipaparinan putuh ku Allah Subhanahu wa taala, terbuka kanggo memahami kalimat la ilaha illallah. Insyaallah Pak. Insyaallah ya. Insyaallah. Dan untuk mengawalinya dicekapkan sakitu baik, insyaallah mungkin di lain kesempatan sim kuring menyatakan bergabung ti ayeuna Pak Haji nya. Bergabung insyaallah upami sehat bari aya waktuna insyaallah sim kuring hadir ya, insyaallah hadir kalaresan ari malam minggu mah sim kuring teu acan aya jadwal ya, acan aya jadwal sanes, mudah-mudahan tiasa nyempetkeun. Sakitu anu kapihatur mungkin mengawali karena kajian ya, mudah-mudahan orang sadayana tiasa ya salajengna tiasa istiqomah ya, tiasa istiqomah bagi gangguanana seueur bae Pak ya, insyaallah ya gangguanana seueur di tengah jalan ya, mudah-mudahan orang tiasa ngabeikeun karena gangguan-gangguan keluarga, kesempatan dan lain sebagainya ya orang masyaallah. Sakitu anu kapihatur hapunten bilih ngawur ya. Sakitu anu kapihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyeletrum ya. Ya kayak nuduh.